يا أهل الصفا والمنى يدفر بما قدم في رضا رب يمسي في صباح ومساء وما كان يرجى كل من حبكم يهنى يهنى يهنا بالصفا من المغتار في يوم إن حبيب المصطفى ذو الرافة وذو وفا
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu jamaah kata wisna ma kerap mungkirang eyeb dina ngawal rasalamna. Araya gitu araya ya teh. Tos taruang te acah. Aya nu ngajawab atos seueur anu ngawaler teu acan. Keun nu teu acan tong meletet kana parasmanan ya. Tong nyirikeun teuing maka bangun semangatna lawan rasa tunduhna ku ngawaler salam ti pribados kalayan sukacita sadayana. Ayyuhal musyahidun al-kiram. Assalamualaikum jami'an warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sampurasuhun. Wilujeng wengi kasadayana kumaha dararamang. Manah nu hadir di dieu bahagia sadayana bahagia. Bahagia. Kintan anu hadir di dieu aya henteu anu hatena keur galau kitu aya? Anu hatena susah aya? Jenis kasusahna anu teu boga duit aya? Duitna teu boga tapi hutangna di mana-mana aya? Nu pangtarikna sorana ciri tah jelema panggedena? Tanagana soka mana wae. Aya nu teu damang aya? Panas tiris aya, araratel aya, nyeri sirah aya, budug, cenang dina palangkakan. Astagfirullahaladzim. Nu jomblo aya jomblo, tenang tenang. Nini tong milu ngajorowok aya. Abdi dididik ku guru supaya ulah beuki ka nini. Komo ku dokter dilarang menyukai nini. Naon sababna? Sabab dalam tubuh nini terkandung zat beracun yang lebih bahaya daripada racun sianida. Apa itu? Adalah susunya sudah kadaluarsa. Jomblowan jomblowati jangan pernah merasa khawatir dengan kejombloan Anda. Sejatinya yang punya pacar belum tentu bahagia. Tong dikeprokan dalam japati biasa. Weh tuh. Didoakeun ya, mudah-mudahan nu ngaraos susah, susahna sing digentos ku kabungah ti Gusti Allah. Anu jomblo sing ulah jadi jomblo permanen, tapi jomblo yang cepat dipertemukan dengan jodoh terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة وسلاما كثيرا أما بعد والمشهور بعد قال الله تعالى القائل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Rerea tong ewang-ewangan di mana nguping ayat suci Al-Qur'an walranana lafzul jalalah Allah kitu pok sarerea sing tarik kehula ayat nage can dibaca hari tadi cari cimuai Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa Alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina Innahu huwas sami'ul basir
Sadaqallahul azim wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala inna rajaba minal ashhuril hurum wa fihi hamalallahu nuhan fis safina wa samahu nuhun fis safina wa amara man kana ma'ahu bisiyamihi fa'anjahumullahu ta'ala minal gharaq وطهر الله الأرض من الكفار والطغيان بالطوفان anu kalintang dipihormat dibanggakeun oge tangtosna didoakeun mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala amin aminan atuh rengrengan panitia penyelenggara anu dina halna ieu diketuai ku kersana Bapak Ustaz Jajang gitu leres anu sebagai anjeuna di dieu DKM Masjid Jami Al Jami naon teh Nurul Yaqin oge teu khilaf tokoh agama tokoh masyarakat para ajengan para kiai para sepuh bini sepuh anu disepuhkeun di ieu wilayah wabil khusus wil khusus kersana abah anu tadi parantos maparin tausiah ka urang sadayana urang doakeun matta'anallahu bituli hayati wa nafa'ana bi'ulumi amin. Terhilap tokoh pemerintahan menawi nyondong tokoh pemuda tokoh perempuan sihapunten pribados teu nyambit nami teu nyebat asma kalayan tenggirangan rasa hormah pribados kamarantena ogikum ka warga masyarakat kampung Bojongkoneng anu katinggal luar biasa seueur dengan berbagai macam keadaan aya anu calik dihanap aya anu calik diluhur payuneun pribados bari nangunyar keun bae da jelema tong dirubah ari cangkeul mah da lain tihang listrik aya anu nyepengan wae beuteung meureun lapar salatri ti SD candahar aya nu kurang kerung jelema teh bangkana bang kenuh meureun hirup nah keur loba masalah aya nu ngaduk-duk wae tungkul sugan keur wiridan ari pek teh leungit batu alina tapi kan bae da dipiri ku doa sadayana mudah-mudahan sabab tina hadirna urang dina ieu riungan malah mandar urang sadayana ngengengkeun karidoan ti Allah Subhanahu wa taala aminan amin ya rabbal alamin tepang sareng pribados anu abdi bade naroseula ka sadayana kira-kira sareng abdi nu nuju nyarios ayeuna wanoh atanapi henteu kenal atanapi henteu henteu geuning mayoritas adalah orang-orang yang tidak mengenal saya pantes tadi barang jurut turun tina mobil nepikeun gagek ayeuna dina kosri keun bae kumaha urang jelema teh aroloho ke siga jurig kurang sare meureun mata kitu teh henteu kan teu kenal paribasa orang Melayu tak kenal maka tak ta'aruf kita enggak boleh sayang-sayangan sama orang yang bukan halalnya kita ye maka tak kenal ta'aruf perkenalan wios perkenalan nepangkeun nami abdi Fajar Ahmad Sa'duddin biasa katelahna ari di gerowan ku babaturan oge dulur teh adalah Ajay. Saha cenah? Naha disebut Ajay singkatna keur leutik beuki ngojay. Sagede saha tah sagede si Pele tanu di hareup ye. Apal Pele apa? Heuh iya ya, pemuda lehoa. Nah. Linggih teh abdi ayeuna di Cimareme, mung lemah cai teh di Cibabat, Kota Cimahi. Payuneun makom daripada pemuka agama pada zamannya anu jadi tokoh di zaman harita nyaeta Eyang Cibabat. Al-alimul alam al-arif billah Kyai Haji Raden Muhammad Kurdi ibni Eyang Abu Hasan radhiyallahu ta'ala anhumah. Di hareupeun balong beuki ngojay hanya tina balong sok bari jeung ngacay. Dilandih we ku babaturan teh si A Ajay gitu acay acay we. Si Ajay, bapak ibu supaya lebih akrab panggillah saya dengan panggilan keakraban. Tukudu Pak Ustaz, tukudu Pak Ajengan, tukudu Pak Kiai. Asa jauh gitunya kerbudak letik ololeho nyandang predikat anu biu disebut. Sederhana weka abdi masaha, Kang Ajay. Saya cenah? Kang Ajay.
Nah gitu. Ah budak-budak yang diakang-akang. Urang masa ka budak sorangan, komo abah masa ka incu. Rek ngagentraan teh si cep-cep ajay. Mangga. Nah budak teh siga tukang baso nya euy. Urang mah rek ngagerwan teh emang we mang ajay. Boleh, enggak akan baper. Celetuk teh si Neng, aku mah mau manggil Aa aja. Balik teh abi ka imah, ngawe-awe ka abdi, Aa lagi apa? Dibalas meureun ku abdi teh, Aa lagi gogoleran di hati kamu. Lebay. Sebah. Tah kitunya jadi sederhana, ka abdi mah tu kudu pa ustad. Kang ajay, berat ya ustad teh be, berat tanggung jawabna maksudna. Imam Al-Ghazali nerangkeun dina kitabna Ayyuhan Walad bahwasanya salah satu syarat nu jadi guru teh kudu sesuai naon nu diomongkeun jeung kalakuan. Naon nu diparentahkeun ku manehanna ka batur kudu jeung nyontoanana. Hayang bisa seperti gitu teh. Meni hese ngomong nyarios siga abdi ayeuna babahari atuh. Komo ayeuna zaman geus majunya aya HP, ningali Google, ningali YouTube, apakeun secara tekstual. Bijakeun di ka batur nepikeun ka ngabudah muruluk huntu ceuk kasarna. Da babahari atuh. Tapi tempo nyontoan kana naon nu geus diomongkeun ku urang eta teh. Meni he. Mata ka abdi mah tong dianggap guru, anggap pe babaturan, anggap pe dulur, anggap pe beraya. Ya, supaya teu era nyalahkeun. Da abdi ge jelema lain turun termos. Tempo salah mah nyasalahkeun we, tapi koreksi nu mana nu benerna. Sabab doa alus cik agama, wa tawasaw bil haq wa tawasaw sabar. Silih elingan, silih wasiatan dina jalan kasaean, dina jalan kasobaran. Insya Allah. Tah ayeuna mah geus wauh nya. Tos wanoh di mana pendak sareng abdi tong disaha-saha ya. Pendak di jalan di mana wae tepak we Kang Ajayna. Kang Ajay. Komono wae. Iya cing teh bade ka pangaosan. Ih mun engal-engalan atuh. Mangga wilujeng ari engal-engalan mah ketang ngan ieu sanes ngahinakeun kanggo ongkosa. Alhamdulillah. Haheup ayeuna mah tos kenal urang kawitan bae. Hapunten ya ka panitia abdi gaduh ciri khas. Di mana wae ngaosna selalu diawali dengan pembacaan suratul Fatihah nu dilajengkeun kana shalawat. Widi ieu ka panitia. Kinten abdi di widi ya? Alhamdulillah tos dipaparin izin. Mualami 5 sampai 7 menit saja ya. Urang maca Fatihah. Sebab Fatihah teh naon nami anu sejena? Aya nu nyebut Fatihatul Kitab, pembuka daripada Al-Qur'an. Dibuka ku urang ayeuna ieu acara sareng abdi ngaosna maksudna da tadi atos dibuka mah nya. Dibuka di ayeuna rek ceramah ti kunaon ku Fatihah. Insyaallah atuh sing jadi sabab dibukakeun lawang-lawang kasaean. Dibukakeun ye lawang rezeki nu barokah kanggo urang sadayana. Oke, aya nu nyebut Fatihah teh naon? Asy-Syifa, ubar tah. Bisi diri aya nu teu damang, baca aya urang Fatihah bebarengan. Sugan atuh mudah-mudahan berkah berjamaah, berkah Fatihah nu diaos, panyawat nu kasawat diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah. Tak sok nu yakin kana berkah Fatihah, yakin kana berkah berjamaah, sok dibuka tutup aqua botolna. Nu nyandak, nu teu nyandak tong muka naon-naon, ya. Da teu hayang ningalina oge. Eta bisi anu masih keneh sila keur awewe eta istri calikna dirobih janten emok lain cuwau kitu aing. Ih. Kamu hayang dipacok cucunguk ai kamu. Lain sok ngahiliwir ari hadeupeun kitu ih bau naon kitu teh. Anu nyarepeng HP ya HP gade ieu. Anu nyarepeng HP simpen heula HP-na, simpen heula ha. HP ulah nyonyo ha. HP sabab Allah ngadawuh wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Hei orang bojong koneng, jangan sekali-kali kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Aya syaitan tadi dia. Aya salah satu bungkeulekna setan dina pangajian gogodana adalah HP. Naon cenah? Kumaha buktina heuh ajengan keur nerangkeun pangersa abah keur maca tawasul kitu contohna. Hei teh manehna mah sibuk we cek rek kanan, cek rek kiri, luhur handap, heuh selfie. Kadang-kadang ajengan teh dijieun background disarwakeun jeung pot kemang teh model kieu. Asupkeun eta teh kana WA diupload gitu. Batur teh ningali, aduh oco siga nuju pangaosan. Atuh sumuhun, pan eta aya Bapak Ustad.
Ulu ga ucap teh muni getol. Nemal teh urang teh. Atu aing teh ya. Cek urang teh. Ria eta teh disebut nanya. Maka nunya dapeng HP simpen weh heula. Tong sieun teu kasebut keur ngaji. Teu diupload dina status WA oge. Diupload dina buku catatan amal soleh urang sadayana. Insya maksakeun ngome HP keur ngaji. Tiada lain tiada bukan. Berarti babaturan. Didinya tanu ngomong lain abdinya. Ayo, ayo, ayo. Hudurul qalbi dihadirkan manahna. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadhihin niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Ala niyyati ridha'illahi ta'ala wa ala niyyati ta'ziman wa takriman wa tashrifan wa mahabbatan. Di Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman. Lil isra'i wal mi'raji fi syahrir rajab. وعلى نية بر الوالدين وعلى نية شفاء جميع الأمراض المسلمين مؤمنين يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اشفي مرضانا واشفي مرضاهم يا الله على نية قضاء دين المديونين يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات اقضي حوائجنا يا رب العالمين وعلى نية التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه وحسن الخاتمة مع اللطف والعافية وصلاح العاقبة في الدين والدنيا والآخرة وعلى ما نوى سلافنا الصالحون وعلى ما نوى جميع مشايخنا وأستاذنا وعلى ما نوى جميع من أجازني وأجازنا إلى المنتهى وعلى ما نوى جميع من في هذا البيت وفي هذا المجلس المبارك وفي هذا المسجد نور اليقين وفي هذه الولاية بوجون كونينغ هذه الحفلة المباركة حصل مقاصدنا يا الله ومقاصدكم ومقاصدهم وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ngiringan tuturkeun Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah ila hadratin nabi al-fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين تيوب كنا جاي نو دي جبان لأت جاينا موغي حاصل مقصد سدايا يا أينا orang macam solawat diiringi ku tabuhan rebana tabuhan hadrah apal ngiringan sedayananya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli
hadirkan hatena tengah gerak maca salawat. Ya Rabbi salli سلطانها الغيبي أنت إيمان
Sikinan ayah sikinan, ngilu maca sholawat sarerea, 1, 2, 3, sholatul, pamagat jempehula, ala, bagja alhamdulillah beunteuna 82,3 nya sabab aya nu masih kene misleuk batur toha manehna yasin batur yasin manehanna toha ala tosin habi tu balik aduh cik ayeuna lalaki saya ayah pamegat aya pamegat Mang Aceng gak dia Mang Aceng Mang Uloh aya Mang Uloh Mang Aep Mang Engkos Mang Adang Mang Yana kade tong dibawaan Mang Yana mesti dileg-leg orang ya tuh. Ayo hiji dua tilu lalaki wongkol. Salatullah. Cakep. Tidak salah dalam satu kutipan mengatakan the man is the leader of the woman. Laki-laki adalah pimpinan bagi wanita. Malam hal ini terbukti meskipun laki-laki kalah jumlah dari wanita tapi suaranya lebih menggelegar. Basnya lebih terasa, lebih indah, mempesona, kumisnya lebih baplang. Mata kerlalaki pentenage 188,8. Hei laki-laki, malaikat juga tahu andalah yang jadi juaranya. Atak diberi hadiah tikang ajai urang holiday ke kota Bali. Ongkosna murah 10 ribu. Kamana? Ngojai lewat lautan. 10 ribu kernaon, ker meuli keresek bisi olam. Cik ayeuna lalaki, pamegat, oge disarengan ku istri sedayana ngiring mau sholawat. Siap? 1, 2, 3, sholatullah. Haji. Salamullah. Masya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut apa sudah?
Sudah apa lanjut? Ibu-ibu lanjut? Lanjut. Lanjut. Nanya, ngomong teh lan. Kalau setengah detik ngaji teh. Setengah sebelas. Nah, berarti ayah waktu ker abdi nepikeun ka jam sebelas. Cekap atau napi kirang? Kirang atau napi cekap? Nah, urang tambahan di waktuna nepi ka jam 12, oke? Okay? Nepi ka jam 1 siap? Tambahan nepi ka jam 2? Tambahan amplopna? Astagfirullahaladzim. Nah, hanya satu sopan kianya binirnya. Aduh, astagfirullah, Gustin aku. Hapunten Pak Ustadz Jajangnya. Abdi mah dari didi kuburu teh di mana ngaji tong make implik-implik. Jadi kudu lempeng karena Gusti Allah. Jadi ngaji teh kudu ikhlas gitu. Kudu gimana? Ah kudu gitu, di mana orang ngaji nepikeun ilmu agama ka batur karena arah-arah hayang dibere arafat dunia, jenis-jenis dunia naon we dunia mah bisa amplop gitu anu dibarengan ku dus eusina bakakak gitu atawa parsel buah-buahan teu daek we aja ngante lamun teu dibere nu karar itu maka nu kitu adalah doraka sadere ya tambahan tarikna meheraeun mubalikna tah siatu mah. Tadi Kang Ajay teh hayang diberi amplop, tuh pandoraka cek tadi oke, ting nak orang mana ngali amplop teh geleh, we tingku nau, tuh jerona jerona didinya nu ngomong, tuh ngomong-ngomong gitu, mihulaan mana jerona jerona, tuh itu biasa we gitu. Pandoraka cek tadi oke, di mana orang nepikeun ilmu agama karena dunia teh doraka, tapi sing inget, aya jelema nu leuwih doraka, saha nu ngonang mu balik balik teh diberi amplop. Punten Pak Ustaz Jajang nya tara nyambit-nyambit nu kalar itu imah ngingetan we bisi poho gitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya acara teh naon tuh peringatan Isra Mi'raj baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mana ieu Isra Mi'raj teh terjadina dina sasi sasih naon? Sasih Rajab lain Maret-Maret wae, Maret bulan Masih. Ah dina sasih Rajab gegetret mah sagala teuing komen. Da urang aja lemah tuh lain kerese ka tuh hayang usik. Meni kudu kieu we siga patung kitu. Teuing sih cenah eta mah siga wayang make alok ngaji teh aing. Gegetret di komen geura aduh Gusti mah. Tah jelema nu kitu mah balik ti dieu di udag kunti sia sok tah. Sagala teuing make baju hejo siga kemang cenah. Gusti nu agung ah madinya we ah mali dengek kurang mah. Nah, jadi ari bulan Rajab teh bulan anu mulia tanapi sanes. Mulia tanapi sanes. Saha nu ngamulyakeunana? Gusti Allah. Kade nyebut kieu atawa leungeun kieu ka luhur teh lain Gusti Allah aya di luhur. Kade nya loba jelema anu berpemahaman bahwasanya Allah ada di atas. Terserah apa yang di atas gitu. Marukan Gusti Allah teh aya di atas padahal Gusti Allah mah teu meryogikeun kana tempat. Sok salah memahami kana ayat Ar-Rahmanu ala arsyistawa. Ngabahasakeunna teh Allah anu cicing dina arasy. Padahal ayeuna Gusti Allah teu butuh kana tempat. Lamun nyebutkeun Gusti Allah cicing di arasy, ayeuna arasy keur eueuh samemeh aya Gusti Allah aya di mana? Hayo coba. Lamun aina cek urang Gusti Allah cicing di aras. Arasna eueuh samene aya teh pan eueuh lah aras teh. Tah eta aras eueuh Gusti Allahna di mana? Ah, lamun berpemahaman jiga kitu berarti terbantahkan dengan logika masing-masing bahwasanya Allah teu butuh kana tempat. Wahdaniyat Gusti Allah mah insya Allah. Saha nu ngamulyakeun? Allah. Ari sasih nu mulia teh aya sabaraha? Dinda. Aduh aing melila-lila teuing mikir teh atuh gagaro bari jeung teu ateul. Nah, aya opat. Memeh nu opat abdi hayang apa? Ari bulan dina tahun Hijriah aya sabaraha? Aya 12. Aya sabaraha? Pan jelas dina surah At-Taubah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatasyuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Saenyana bulan nu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala teh sadayana aya 12.
Yauma khalaqas samawati wal ard, berbarengan diciptakeun anak ieu 12 bulan teh jeung diciptakeun pirang-pirang langit oge bu bumi. Minha arbaatun hurum, minha dicokot tina anu 12, arbaatun ari opat hurumun anu diharamkeun. Naon but disebut diharamkeun? Sabab dina opat bulan ieu diharamkeun ayana permusuhan, diharamkeun ayana peperangan. Maka disebutna arbaatun hurum, opat nu diharamkeun anu hartina adalah mulia. Cik hayang apa? Nu 12 bulan naon wae? Hiji Muharram gitu, hiji, dua, Sofar, lanjut, mulud, Rabiul awal gitu, weh di Arab, mulud, Rabiul, Jumadil, Rajab, lanjut, Sya'ban, roh, weh, gitu ente mah dakeur orok lobat digeledug jadi gitu. Sya'ban gitu nih. Roah wae. Sya'ban lanjut. Hah? Ramadan puasa mah parentah dina bulan Ramadona. Terus syau. Lanjut. Oh, kurang ge. Dzulqa'dah. Hapit wae. Ting orang dieu mah ngaji teh teu sarua wae nya. Dzulqa'dah. Terakhir Dzulhijjah, rayagung. Dzulhijjah. Ah, tina anu 12 tadi kumaha cina? Minha arba'ah, opat hurumun nu dimulyakeun. Naon wae nu opat teh? Tiga tersusun, satu terpisah. Bantuan. Tiga tersusun, satu terpisah. Deui. Aing sigana main tikotok. Papa culo. Tiga tersusun, satu terpisah. Naon anu tiga tersusun teh? Hiji Dzulqa'dah. Ya. Dzulqa'dah ceh. Cuk si oce ieu nu dihadeup cenah bulan ha. Hapit teu salah keun bae da bener. Lamun ngomong-ngomongna orang Sunda. Sabab disebut hapit naon? Kaapit. Kahapit kudua hari raya. Hari raya naon wae? Meme hapit aya bulan anu mulia nya eta bulan Syawal, rayagung wae bulan Syawal. Dina Syawal aya lebaran teu? Nyaeta Idul Fitri, Neng. Adha wae, are Neng sayang muncit domba kumaha? Ah, saenggeus hapit aya bulan disebut Dzulhijjah, rayagung tea. Naha ayeuna disebut mulia ka apit teh? Sabab dina rayagung oge aya hari raya naon Idul? Ada ka apit teh kudu hari raya disebut teh bulan hapit. Saenggeus hapit naon? Dzulhijjah, rayagung orang dia nyebutna. Naon sababna? Aya hari raya anu agung, Idul Adha teh. Terakhir tina anu tersusun tilu teh nyaeta Muharram. Naon cenah Muharram? Mulud wae atuh teh. Muharram keun anu tilu moal wae dibahas. Nya da ayeuna keur aya dina bulan Rajab. Engke we sugan ari dionang deui. Nya tahun baru Islam mercon pawai obor nya Ustaz Jajang nya insyaallah Ustaz nya kalau satu anu terpisah ya hambura kan jantungan bisi rantuk jajantuk hambura ya lain ngareureuweus da melehoy wae atuh jauh paninungan kunaon nya eta bulan Rajab ya. Rajab itu mulia karena di dalamnya ada peristiwa yang sangat istimewa. Peristiwa naon cenah itu? Isra Mi'raj. Anu lamun urang hayang mempersingkat tina bahasan ieu Isra Mi'raj terkumpul dalam nama bulannya itu sendiri. Naon bulan acik tadi? Rajab. Hurufna aya sabaraha? Ayo geus sabaraha. Sabaraha? Hah? Tilu cenah beh di sabari ibulan di sabari. Hah? Heeh, bener. Sarerea sepakat sabariji? Tilu, lima. Sabariji ya? Tilu, lima mah lamun ku huruf laten, ya. Lamun bil hurufil hijaiyah ku huruf hijaiyah sabaraha? Aya ti tilu ta. Tilu teh naon wae hiji? Dua. Jim, lin ja.
Jim patah ja, kakarak lamun geus dipatahan, ieu mah hurupna naon? Jim, gitu da paeh gitu. Dina nyebutkeun jim ulah nyebutna bari ngecret ciduh loba teuing. Jeung ulah aya hembusan angin yang terlalu kencang. Kumaha nyebutna? Jim gitu. Lain dimasok aya punten-punten. Pernah gitu diondang hek MC-na teh muka kana acara. Lain MC nu ieu nya hampura imah contoh sakeur di Hotel Horizon. Eta jelema nanti kitu ngomongna teh. Acara kali ini kita mulai dengan pembacaan ta'awudz dan juga basmalah berjamaah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada. Siga nu alusnya, siga nu bener. Padahal lamun di Arab mah disengsirikeun onta eta teh. Ya. Nu bener kumaha? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Gitu nya. Nah gitu. Nu kadua berarti naon? Jim. Nu terakhir ba. Ra'na naon cenah Kang Ajay? Ra'na itu adalah aktor utama, pelaku sejarah dalam peristiwa Isra Mi'raj, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di mana beliau sedang dirundung duka, yang sangat sedih, amat terangat sangat karena ditinggalkan oleh orang-orang terkasih. Matak disebut bulan Isra Mi'raj disebutna Amul Huzni. Tauna disebut Amul Huzni. Sok sararea disebut naon cenah? Amul taun kesedihan. Saha nu janten Kanjeng Nabi Tunggara nu kacida? Nya eta bojona ku anjeun. Saha? Siti Khadijah Al-Kubra. Ngantunkeun. Terasa deui pamana Sayyidina Abu Thalib sedih luar biasa. Kitu udah istri solehah. Ah, di mana ngantunkeun teh carogena tunggara. Beda jeung eceung lamun maot. Oh, salakina teh keprok da moal salah. Alhamdulillah eueuh nu nyokot duit dina dompet. Nah, di dia aya lamun keur nyeuseuh, hayang nyeuseuhan calana, mangih duit dina calana salaki, kira-kira dibikeun ka salaki apa dicepengan ku urang. Heeh, da di dia moal salah deui. Meuli baso, meuli baso. Heuh, da di dia awe nu kitu mah tah. Nya. Ayo masuk soleha Siti Khadijah mengantunkan maka sedih tunggara anu kacida maka dipaparin penghibur pelipur lara oleh Allah yang disebut perjalanan Isra Mi'raj. Jimna naon malaikat yang menjadi jenderalnya malaikat diciptakan dari cahaya ditugaskan oleh Allah untuk mewahyukan Isra Mi'raj itu sendiri kepada Nabi Muhammad yakni malaikat yang bernama Jibril alaihi salam. Katilu Ba na naon cenah? Naon ba na? Burok. Oh, bener. Eceul hati cing wae eleh ku Pak Ustad. Ba na naon? Burok. Apal burok teh? Oh, burok itu lamun urang nyiksikan bawang heg teu diubaran sok jadi. Nah, didinya anu ngomong salah. Ieu mah bu burok lain borok kadehnya. Tah, ieu burok teh sangat istimewa. Di mana ngalengkahna ieu burok sajauh paningalina. Ayana di surga dipilih yang terbaik daripada yang baik yakni burok pilihan untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ye burok teh conto ieu mah cicing di mana? Di Bojongkoneng. Ningalina ka mana? Ningalina ka luar negeri, conto ka Walanda. Apal Walanda? Walanda teh lamun kolot mah Belanda. Da kitu kolot mah ngomong Belanda teh Walanda. Brazil oge warajil. Amerika, Asmerika, cenapan kitu ngomongna teh. Aya nu badminton nyebutna Balbinsa. Ningali portal disebutna Portugal. Tempo ningali tentara ngajorowok. Ujang, eta aya tangtara. Tangtarana ge mawasang jata cenapan kitu. Heeh, ti Bojongkoneng ningali ka Belanda. Berarti nepi teu lengkahna ka Belanda. Nepi. Matak pantes, ieu perjalanan Isra Mi'raj sangat cepat sekali. Dina riwayatna sapeuting oge teu kungsi. Padahal lamun ngomongkeun kana umum, ngomongkeun kana adat, perjalanan bujang ka langit hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh. Karek ngomongkeun ti Masjidil Haram, ka Masjidil Aqsa naik onta, dua bulan lilana. Ieu sapeuting oge henteu. Bahkan diceritakeun, dina riwayat baka tingku cepet-cepetna ieu Isra Mi'raj, angkat Nabi Isra Mi'raj. Uwih ka deui ka tempat calikna, eta tempat calikna Kanjeng Nabi masih keneh karaos haneut. Capkeun atuh lincah cicing wae. Masya Allah. Ngadupa Kanjeng Nabi kana teh kana eusina cai teu dipalire angkat ngalaksanakeun Isra Mi'raj. Uih deui ka tempat asalna eta teh kana eusina cai masih keneh utuh caina. Masya Allah.
aing teh sarua wae lila teh ngaji di dieu setruk jigana teh mah. Ah, kenaon sih mending kerjasama tuh kerjasama yang baik besti. Ayo tinggal di ka dieu. Ya. Jadi cepat secepat kilat. Kumaha cenah? Cepat secepat kilat. Lamun rek dibagi pemahaman tina ieu istri Miraj, tinggal di ka dieu. Kabagi tilu. Kaharti ceuk akal, tekaharti ceuk adat, katarima ku iman. Kumaha cenah? Kaharti ceuk akal, tekaharti ceuk adat, katarima ku. Sekali lagi. Caca lawakan weh hungkul. Bisi salaki ucil tenggilung aji balik ke iman nanyakun. Menang naon ngaji teh bejaan ku urang. Kaharti cek akal, tekaharti cek adat, katarimaku iman. Salaki naruwasun. Nah pemajikan aing balik ngaji jadi ebel meureun cenah. Oh tong wakil kiki tuan atau biasa weh tong lebay. Ya, ya tingali-tingali. Tapi Kang Ajay abi pernah ada ya cekajengan cenah da teu kaharti ku akal ieu peristiwa Isra Mi'raj teh da ukur bisa katarima na teh ukur ku iman we wungkul. Hey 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 tingali ka dia. Lain teu kaharti ku akal tapi kadang ieu akalna urang ye nu ngomong kitu teu daek mi. Teu daek mikir. Coba geura lamun daek mikir mah urang analogikeun ieu urang umpamakeun contohkeun naon ieu. Lain leungeun jamna tingali ye. Tah ieu naon ye? Jam, jam naon ye? Tah kitu jam tangan kade bisa jam dinding ye, pahili. Jam ta nusaha ye jam tangan teh. Heeh, nu Kang Ajay. Jam sabaraha ayeuna? Geus tarona mah gampang kaharti mah gampang ngitungna jam 11 jejeg we kitu nya. Hayang nepi ka jam 12 sabaraha menit? Lain saja mah teu eceun nanya nage menit. Mae saroh. Genep puluh man, genep puluh menit lami, lami. Tapi Kang Ajay teh nu gaduh karena iya jam, boga kahayang. Ah urang mah lila-lila teh nungguan genep puluh menit, eh. Hayang jadi 15 detik, bisa henteu? Nya bisa, make jeung henteu sagala. Tadi jam nanu saha ieu? Anu hayang tereh tina genep puluh menit jadi 15 detik saha? Kang Ajay, kumaha urang we atuh? Lu mati ngurusan, jam-jam orang. Kenapa kamu ikut peduli sama aku? Hayang tadi 15 detik bisa, puterkan. Bisa, meren. Betul apa betul? Betul apa betul? Tong protes, nah jam-jam abdi. Nah, hubungan anak jeng Isra Mi'raj. Abi rek nanya, saha nungersakin Isra Mi'raj teh? Jawab betul sadar ya, saha? Gusti, anu hoyong karena pelaksanaan Isra Mi'raj terjadi teh saha? Gusti Allah, lamun ngomongkeun adat tadi lila henteu. Lila, ya Allah jeung henteu sagala atuh aing mah bener ngomongna. Lila henteu. Panceuk adat tadi sabaraha cenah? 2 bulan lamun naik onta. Mikir gara ngajina konsentrasi geura. Imam meh aya mawon balik ngaji teh meh aya takfir, meh aya tapak. Ngahaja dibentuk ku konsep rada heureuy kieu teh supaya bararungah, supaya gampang nerap elmuna. Betul apa betul? Tak gitu dah beda lamun ngaji na ukur hohoak we turu dicarekan jelema teh jemedut we pan kitu ya konsep kitu supaya gampang nyerap ieu bagus di bawah heureuy saeutik anger we belat geura ah. Tinggal ka dieu tinggal ka dieu nu ngersakeun Isra Mi'raj teh saha Gusti Allah anu hoyongna teh saha Gusti Allah lamun ngomongkeun lila atawa sakedeung lila teu ceuk adat lila tadi sabaraha bulan 2 bulan hayang jadi sakedeung ceuk anu gaduhna saur Gusti Allah kira-kira bisa henteu bisa urusan jelema wae tadi Kang Ajay jam tangan tina 60 menit hayang 15 detik bisa bisa da nu bogana hayangeun jeung mampu komo deui urusan Allah nu ngersakeun Isra Mi'raj Gusti Allah tina 2 bulan bener lila hayang jadi sakedeung nya bisa idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun ceuk Allah jadi ceuk Allah lila hayang jadi sakedeung. Sakedeung. Kaharti teu ku akal lainnya. Tah gening ada daek mikir mah. Betul apa betul? Jadi peristiwa Isra Mi'raj gening kaharti ku
kuatan ayeuna kunaon? Ku iman urang narimakeun karena ieu peristiwa Isra Mi'raj, yakin bahwa ieu teh kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala. Hikmah terbesar daripada peristiwa Isra Mi'raj adalah ayana parentah salat. Jadi saur Abah mah didugikeun dikuatan, ditekan orang dia supaya daek ngalaksanakeun salat. Leres panuju pisan abdi ka pangeresan Abah. Naon sababna? Loba ieu jelema, ieu tingali ka dieu, hadir dina rajaban, ya. Hadir dina majlis ta'lim, tapi tetap di bejaan ku ajengan, di bejaan ku ustad, di bejaan ku mubaldik dina perkara salat, balik ka imah masing-masing, embel we anger. Noyon, dina urusan sholat teh kamajuan. Mata kampura abdi dek ngomongkeun sholat di naon sababna? Da di babel-babel oge anger noyon. Sugan we atuh ayeuna mah aya perubahan kitu. Terserah rek ngomongkeun bosen ke rek ngomongkeun teh hayang ngadenge mangga ngan abdi mah rek ngadugikeun nasehat agama, lain nasehat abdi, tapi nasehat agama. Sing bersih ye hatena nya, sing nerimakeun. Kudu bisa narimakeun ku hate anu bersih. Jadi sholat teh parentah. Salatin awan, tisaha, ti Gusti Allah. Maka lamun orang hayang menang pahala ti Allah Subhanahu wa ta'ala, kudu naon kana parentah. Nurut, kudu kumacenah. Bahasa Arab bang kudu to'at. Kana parentah Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana tenurut? Awan, menang hukuman gitu. Di mana tenurut bakal menang hukuman. Tong waka jauh-jauh lah ngomongkeun parentah Allah. Urang we ayeuna nu digawe di kantor, gawe di perusahaan, atawa lamun di pedesaan mah meureun gawe di kantor desa, gitu kan? Jadi perangkat desa. Kira-kira lamun di parentah kunu jadi kades kudu nurut apa kudu ninggalkeun kana parentahna? Kudu nurut, lamun teu nurut menang hukuman, menang sanksi, beh dituna bisa jadi dipecat. Nari urang atuh ka atasan mun ikut ka dongko-dongko. Geut ka sumuhun dawuh eta. Kanu jadi dunungan, kanu jadi atasan, gitu. Mangga pangersa, ari diparentah ku Gusti Allah. Hayya 'alas shalah. Keur digawe, ya Allah ini tanggung lagi meeting. Eleh keneh ku jelema, ya. Kade, salat teh parentah. Ari parentah, ari parentah jelema. Tapi parentah raja di atas raja, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu eueuh bandingan anak komo lamun dibandingkan jeung jelema. Betul apa betul? Lain oleh-oleh kada salat teh lain naon? Lain oleh-oleh loba anu ngibaratkeun dinisbatkeun ieu salat teh kana oleh-oleh disarwakeun jeung peuyeum Bandung. Ayeuna urang init ka Bandung meuli oleh-oleh peuyeum Bandung dibawa ka imah bagikeun ka tatangga, bagikeun ka dulur keur anu resep dituang moal. Dituang lamun teu resep moal. Ayeuna ku Gusti Allah diparentah salat. Hayya 'alas shalah melalui muadzin. Hayu-hayu urang sarolat. Gusti Allah, da oleh-oleh salat mah teu beuki. Moal lah abdi mah moal salat. Bisa teu kitu? Teu bisa. Da berarti salat mah lain oleh-oleh, tapi parentah. Tugas ti Allah Subhanahu wa taala. Daek teu daek, suka tidak suka, hayang teu hayang, maka salat wajib ku urang dilaksanakeun. Naon sabab tadi wae lamun teu nurut ka dunungan urang bakal menang hukuman? Komode ieu parentah Gusti Allah, dihukumna di mana engke tadi akhirat. Disiksa, dikepruskeun kana neraka Allah Subhanahu wa taala. 70 tahun ceuk sapalih riwayat, anu leuwih beratna 70.000 tahun sakali ninggalkeun salat dikepruskeun dina neraka jahanam. Tong waka ngomongkeun seuneu neraka jahanam, karek haseupna ieu seuneu neraka lamun diturunkeun ka alam dunia, maka sakabeh alam dunia bakal hancur lebur karek ku haseupna wungkul. Hayang sieta. Saha jelema anu kuat nandangan kana urusan salat lamun ditinggalkeun? Moal, moal aya saurang oge. Sakali ninggalkeun salat aya nuqtatun sauda, aya titik hitam dina hate terpatri. Dicap ku Allah Subhanahu wa taala. Sakali ye ninggalkeun salat subuh, titik hitam. Sakali deui, titik hitam deui. Sakali deui, bantuan atuh. Sakali deui, sakali deui. Semakin sering meninggalkan sholat, semakin poek weh hate na teh. Naon ciri jelema nu poek hate na? Hese diajak kana kahadean. Mung we diajak kana kahadean teh. Mata kade ye, ulah ngalalawara kana urusan sholat. Pertama nu ditanyakeun amaliah urang jaga di akhirat teh nu merka hiji naon sholat. Tebalik sholatna kabeh oge moal ditarima ka imah ibah
ka Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min. Mata tongkokom wanting mak dina urusan dunia tak ceu tak kadek tah. Mulia ne kongkorong, mulia ne gengge. Seuri mikir ngomongan teh. Ari maot rek make gengge kitu. Jawab atuh make gengge moal. Make kongkorong moal. Make cincin moal. Terus lamun urang maot ka eta cincin kongkorong dibikeun ka saha? Ka ahli waris, bener. Saha ahli waris teh? Anakna. Saha deui? Teu salaki euceu tah ahli waris teh. Terus dipake kawin deui. Kawinna teh jeung babaturanana. Anu sagrup dina WA. Pertemanan menyakitkan. Aing ih. Jual-jual tah kongkorong teh jual tah. Pake kawin deh sih aku salakin kawin nanti kapagawena sarwa tak salakin lagi ulah bangga aku naon kendaraan make Fortuner wah segini make Fortuner bangga kabatur maot make Fortuner mau anger kendaraan terbaik adalah pasaran eta weh mual ayah nu make Fortuner ke kuburan mual baru dak tetap berudak ngoratong kepedean ting baru ga RA King sreng maot make RA King mual anger make pasaran mual ayah sen-senan bener pasaran mual ayah sen kanan sen kiri anger ya lanjut terus OTW makam betul apa betul salaki bangga diri maot Fortuner dibikin ke saha. Oh ahli waris sah, ahli waris teh oce tak apa majikan anak. Uku oce tadi pakai kawin deh ya. Kawin hati jeng supir nak. Ih nyeri aing hati ditumpakan. Ih ke mobil nak gitu suka mana wai. Aduh ya Allah ya Rabbana ya Karim. Ya kadek ya kadek. Ulah ngalawara urusan so sulat. Sedih habis menyamun. Ningali gitu pernah mau dibejakan di wilayah-wilayah mana nama. Sok ayah itu teh. Masjid anu mewah gitu anggaran nepikin ke miliaran. Kaligrafi ratusan juta nepikin ke jumlah gede segede juri gini ya. Allahu Akbar. Eta non keramik nanti selain keramik marmer anu nyacep tiati is. Eh ti anu sholat ya Allah ya Karim. Maghrib malahong udah baralik gawe. Ayah lah tilu jajar. Iya isa ngurangan. Dua jajar. Subuh nu pika hari wangen. Ha duaan si eta ngajajar. Allahu Akbar. Nu adan. Eta. Anu komat. Eta. Nu ngimaman. Eta. Nu ngadoa. Eta. Nu wiridan. Eta. Ente kemana ente to'i. Eta wai. Kade-kade-kadenya. Yarfa'ullah barakatan min kasbihim. Allah bakal ngangkat kebarokahan tina pakasabana jelema-jelema nu aya di jelemur. Lamun di eta lemur. Oh, anu daek sholat berjamaah. Mata kudu nganuhunkeun ke ahli-ahli masjid teh. Kudu nganuhun. Atas sabab aranjeuna ieu lemur. Di barokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Selamat tina mara bahaya tina balahi. Sabab tina naon. Jelemana masih keneh daek sholat berjamaah. Yeh, tu percaya Kang Ajai lah. Urang tara sholat bujeng ke berjamaah. Gening alhamdulillah kasab urang lancar. Edeh. Usaha maju deposito miliaran. Urang mah imah 7 tingkat pamajikan oge 4. Ieu mah keur ngomongkeun contoh kitu bisa aya nu kitu. Ulah asa pang akangna. Ulah asa pang eujeuna. Hey, bisi. Tara sholat, duit loba. Tara berjamaah, usaha maju. Mungkin eta teh istijrad ti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maka wasaeun duit anu sakitu lobana, sawah anu sakitu luas, hektaranana, leungit dalam waktu sekejap. Mampuheun teu Gusti Allah. Mampuheun. Mungkin katipu batur. Mungkin kahuruan eta bencana alam. Angin topan, puting beliung, banjir dan lain sebagainya. Bisi, ieu mah bisi terjadi nu kitu ka urang panyungkun ti Allah. Buru-buru atuh omean. Buru-buru barali ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sing daek ngalaksanakeun sholat. Anger senang ya Kang Aja jelema ti mah bongar teu bongar nepi ka maot. Bener nepi ka maot. Karasa ka beungharana tapi ka di akhirat. Ah, tinggal mikir we eta mah. Maka hati-hatinya sholat teh wadah. Sholat teh naon? Wadah, siga orang lamun nyieun kue. Hei, tinggali ka dia. Hei, tinggali ka dia. Jangan ulang anting aja aku liur, tinggalinnya juga kolecer. Ih, kamu mah cilep atuh. Ayo, lihat ke sini. Sholatnya naon cenah tadi? Nyieun kue make wadah tuh. Lamun ayeuna orang rek nyieun kue, sok aya dia nyieun kue, sok aya. Oh, kamu ayeuna rek maju ka lebaran. Hah? Sok usum pan ayeuna teh paket ya, paket nu sare geus sapoe teh. Ih,
Aceh suka bayar aja. Ngin kue semprit, gedenya kue naon teh kue bulan, kue blacek poreset, gedenya aya. Nga eta lah pokona mah ngaranna teh. Teu diwadahan, kira-kira kumaha mun teu diwadahan. Ah, gote, tuluy pabala, pabalat. Urang sorako sapoe 100.000 ka Mekah unggal taun, ka Madinah ari hayang kari init kitu, jeung tatangga eueuh ka gorengan, ibadah haji laksana, zakat dikeluarkeun, puasa oge tara kaliwat, teu make salat, ditolak sakabeh amalna ku Allah Subhanahu wa taala. Moal aya wadahna, maka percuma. Aku mah biarin ah enggak salat juga dah suka sodakoh, aku mah menyantuni anak yatim. Eh, babatok anjeun. Anger, itu make sholat mah nol, suka mana wae. Da uwah wadahan, kartos ente. Kartos ente. Maka ngawanti-wanti ke orang dia, ulah wani-wani ninggalkan. Kang abdi teh karek diajar yu sholat teh. Tapi nah hanya asal lo bandung ngomongkan ke abdi teh. Jujur abdi teh bahur hati tara sholat. Tapi ayuna ke abdi teh lo bandung ngomongkan pas abdi rek sholat teh. Tong didengi. Bisi aya nu karek diajar baheula tara salat ayeuna rek salat maju ka bener batur aya nu ngomongkeun goreng tong didenge sok aya pan eta teh nu ngomongkeun goreng mane ayeuna mah getol salat teh geus nu ooh siga nu bakal asup ka surga wae adeh ngomongna teh bisi aya nu ngomong kitu ka urang teh mah aing anu osok salat cantang tu ka surga komo maneh nu tara salat kitu atuh betul apa betul dasakur kahadean di mana urang rek neja kana eta kahadean pasti aya nu ngagogoreng. Cewek anu make tiung aya teu ngagogoreng. Aya nu ngewa mah. Aya geus nooh. Ari luhur di tiung ari handap di riung maneh mah. Ah. Eta teh kan nyelekit kana hatena. Lamun urangna narima anak ku amek, ah aing mah bener euy. Teh hayang ah urang moal salat di, ah moal make tiung di. Ah. Jelema rek naik darajat pasti aya ujian cacian makian hinaan anu datang. Rek nanya, apakah aya ngayakeun rajaban panuju teu sakabeh masyarakat di dieu. Lamun rek di voting pasti aya nu teu setuju. Tapi kumaha urang jalan we terus intan surullaha yansurkum di mana urang niat tulungan agama Allah pasti bakal ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala. Lain hartina Allah buku butuh pitulung ti urang da Allah Maha Kawasa. Hartina urang kudu aya kontribusi kana agama. Rajaban tuluy berjalan di mana batur ah daripada rajaban mending keneh goyang domre tong didenge da eta mah hawa nafsu. Betul apa betul? Betul apa betul? Idza qasadal 'abdu al khaira istaqbalatil masaib wal bala. Tatkala satu orang hamba yang menuju ke arah kebaikan, maka cacian, halangan, rintangan, hinaan akan tiba ke orang tersebut. Kuat naik derajatna di hadapan Allah. Kekuat maka lesot tina derajat keimanan ke Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Harta sadayana teraskeun? Masih kuat? Masih semangat? Ayo tarik sis. Arebel kabeh. Memeh diteruskan urang solawatan heulanya ke untuk solawatan urang tutup ku doa berjamaah. Nah kang ajai menisa kedeng ngaji teh lumayan tunggu sajam leuwih kudu aya waktu keur istirahat. Lain abdi teu panuju nya kana acara-acara anu sipatna kapeutingnakeun seperti nepi ka jam 2 kitu jam 3. Ngan ieu mah sekedar masukan anu mana ieu masukan teh bijil sanesti abdi kitu. Abdi kantos dipaparin nasihatnya tina janten guru. Lamun ngomongkeun alus memang alus kitu, tapi dampaknya kadang-kadang goreng gitu. Siga kumaha? Acara nepi ka jam 2 kitu jam 3. Jelema balik tunuh sare. Kumaha terjadi na kaharepna? Subuh pan tinggaleun gitu. Di mana subuh tinggaleun sanu doraka panitia, rupang gedena doraka. Naon sababna datang ingetan ka jamaahna? Dihare-harekeun. Mun eureuk ulah kagok. Siga di abdi kudu cibabat kitu nya. Lamun ayeuna ngayakeun acara, lamun rek penting-penting sakalian nepi ka subuh, subuh berjamaah kitu sarerea. Meh berjamaah jadi ganjaran keur sarere ka sarerea. Kitu oke lamun panitiana teu ngingetan. Ari ngingetan mah teu jadi masalah. Kade tidak ada aktivitas yang lainnya, jangan dulu tidur kecuali salat subuh. Tapi pada kenyataan pan jarang nu ngomong kitu. Hare-hare we pan kitu baralik ninggalkeun salat subuh. Mata penting ayeuna acara ku abdi ayeuna moal patos tinggungi supados naon supados urang aya waktos kanggo istirahat barobo sadayana insyaallah dipaparin kemampuan kanggo netepan subuh sadayana ya. Ngan memeh ditutup urang maca heula shalawat, memeh maca shalawat abdi aya edaran. Naon edaranana? Air mawar merah gitu tah. Kade ulah wakam manyun, wah iya mah aing kudu ngeluarkeun duit. Nah, tongkoreng hate, bener ari kudu nama, antu maksa, dimana hoyong, me iya mah gitu. Tidak ada unsur paksaan.
Ah, naon air mawar merah itu? Air mawar merah ini adalah saripati daripada bunga mawar merah gitu. Anu dicanda, gitu sari-sari na, teras didamelkeun lanong. Naon gitu khosiah na? Insya Allah muntia megaduh panyawat. Anu sakira na, tedamang-damang gitu nya. Riwayat na menahun. Nya mudah-mudahan kuasilah na urang nganggo kana ieu air mawar merah didamangkeun ku Gusti Allah. Gitu. Kitu khosiah na teh di mana nganggo ieu dina waktu anu diseja? Nah, iraha ieu teh waktuna nganggo na teh tanggal 1 Ramadan. Iraha cenah? Atawa lebih tepatna maleman tanggal 1 Ramadan. Jadi mun isukan ieu naon? Tanggal 1 Ramadan, tamemeh sahur teh adus heula. Sunat eta teh menyambut kana dongkapna Ramadan. Nah, adus teh keramas kitu nanggarna teh dianggir kitu. Ah dianggir mah kieu ancul adon kucurkeun kana naon? Kana baskom, kana ember, kana jolang kitu dianggo ibak kitu. Atak pantas dina niatna oge tuh di dia aya na waitul ghusla liduhuli syahri Ramadan. Tuh, niat abdi adus sejak nyambut dongkapna sasi Ramadan, lebetna sasi Ramadan. Doana kumaha? Tata cara anu lengkapna kumaha? Moal cukup waktuna diterangkeun kabeh mah. Tadi dia we tah, dina kertas bodas tinta merah di dia parantos dituliskeun di dia. Da, sanesna abdi ieu teh nya nu kersana pun dulur ti daerah Jampang Sukabumi anu gaduh kana ieu air mawar merah anu eusina azimahnya ti anjeuna abdi mah sambung lisan we ka salira bilih bade mangga Kang ah moal abdi mah ah naon kikituan musyrik adeh sina hey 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 deh saha nu menta ka ieu atuh da menta mah ka Gusti Allah cik urang rek nanya ye lamun nyeri mastaka ieu lieur sok ngadoa hoyong damang hoyong hoyong damang sok ngadoa tara. Oh sok ngadoan aku mah Gusti damangkeun abdi ya Allah. Allahumma rabban nasi adzibil basa. Damangkeun ya Allah icalkeun ira deget-deget panyawat abdi ya Allah keur nyeri mastaka teh. Jol we damang. Kitu henteu. Henteu. Lain Gusti Allah teu kawasaeun nyageurkeun pada waktu harita dalam waktu sekejap lain. Tapi kumaha? Make sebab da alam dunia kudu aya sebab. Contohna kumaha? Ini ka warung pan meuli oskadon. Gitu kan? Atawa ini ka mana? Ka dokter dibere obat pan gitu. Heh anggap eos ka don we tuh ieu teh kitu. Wasila dalin menta ka dieu. Menta mah ka saha? Ka Allah. Nu dijieun gunung pananggeuhanna mah Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Atak sing beresing tah hatena nya ngedarkeun ieu teh teu maksa. Lain menta na ka dieu tapi ka Allah. Nu hoyong yakin mangga. Teu yakin urang mah tetep teu percaya ka anjay, bujeung ka nyanak, bujeung ka meser, tong nyabak-nyabak acan. Da aya ijabah teh ku ayana kaya ki kayakinan ngomong kieu Allah maknya iyeh piraku tah di mana ngomong kitu cek urang piraku leungit kayakinan di mana kayakinan na leungit ijabah moal datang sebab moal metu ijabah lamun eueuh kaya ki kayakinan maka nu hoyong silahkan anu moal tidak ada unsur paksaan sabaraha teh ka ajai 10.000 rupiah tong loba protes meuni mahal basreng wae bakso tahu wae baso rudal, baso urat, kadang lebih di 10.000 menik kuat ka daek eta meulian unggal poe. Na ari ieu menik keur kepentingan sorangan kuat ka diitung, dikotret, dikalkulator. Astagfirullahaladzim. Sok anu mangga, anu hoyong mangga. Ya, anu moal teu sawi, teu sawios. Kang, abdi hoyong tapi teu nyanak artos abdi teh. Da ka dieu teh bade ngaos, sanes bade balanja, tong janten emutan. Ya, anu hoyong canak teu ieu. Teu kedah ngemutan kana biaya. Har pan tadi 10.000 ari Kang Ajay nyari hoyong mah canak ari mayarna kumaha ari eucing meuni belet nginyom mika nu mawa atuh ya ah katipe ngiji noal eta ah ah nuhun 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 sadayana mangga jang jang kana urang maca shalawat Allahumma shalli wa sallim wa barik علي رقت عينا شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك Yeah.
بالحق تعلم وبغالي حراء تألم يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشراك اقرأ اقرأ يا محمد syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika kama athnayta 'ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallah wa hasbunallah wa hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. اللهم ارزقنا حبك وحب من أحبك وحب ما يقربنا إلى حبك واجعل حبك أحب إلينا من الماء البارد. يا الله Pangeran Abdi Sadaya, kelayan keagungan para nabi, para rasul, khususnya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge kelayan sabab ka utamian ieu riungan pangaosan majlis ilmu anu aya dina sasih nu mulia, yakni sasih Rajab, dina ngemut-ngemut peristiwa Isra Mi'raj. Mugia gambaran ngaijabah kana sanes kanten pamaksa dan abdi sadaya, khususna maka tunggulkeun mastaka, nyuhunkeun rekes, ngadeuheus sok unyukan ka Gusti Allah. Mungkin urang gaduh kahoyong anu berbeda, termasuk mungkin urang dina kahirupan aya kabingung, susah, kararepet, masalah nukeur disang harupan, sok kunyukah curhatkeun ka Allah. Mumpang mumpung ngariung bari tos bari lebet nisful lail, sepertiga malam teh, insyaallah mustajabud doa, jadi tempat oge waktu diijabahna doa ku Gusti Allah. Enggak اللهم بارك لنا في عمرنا وبارك لنا في رزقنا وبارك لنا في أولادنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا يا الله دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام آخر دعوانا ودعواهم أن الحمد لله رب العالمين اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة هذا الدعاء ومنك الإجابة هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك التكلان يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم وإلى حضرة النبي بسر أسرار أم القرآن الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين. Sakitu anu kapihatur bilih hoyong terang tina jadwal-jadwal pribados tiasa ditinggal dina Instagramnya namina Kang Ajay tilu-tilu opat-opat. Nah, didinya ditinggal tiasa. Oge bilih hoyong ngaos kajian-kajian ilmu-ilmu agama Islam.